Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa khatamu anbiyaihi fala nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal-Khatim lima sabaq. Nasiril haq bil-haq wal-Hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Faya ibadallah usikum khususan usi nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an-nikahu sunnati wa fi riwayatin min sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-Hadith. Hadirin hadirat rahimakumullah, para jamaah oge sakumna dulur-dulur muslimin muslimat mustami'in mustami'at anu dina ieu saat sadayana pada ngiring nguping, baik secara langsung, secara offline, saurbasa kiwarima, oge anu secara online, anu dina ieu saat tiasa nyimak melalui YouTube Asyifa, melalui Asyifa TV FB, anu sadayana kalintang kupribados dicintaina dihormatina, wabil khusus para kesepuhan, para ulama, tehilap aparatur pemerintahan daerah anu ngiring hadir dina ieu gempangan anu mulia, oge para ahli majelis taklim, para ahli masjid, terkhusus keluarga besar sohibul acara anu kupribados dicintai, kupribados dimuliakeun, yakni Bapak Haji Saeb Amin sareng Ibu Hajah Titip Fatimah, Ibu Ramana
Neng Intan Nur Alifah Al-Magistriyah anu mana Neng Intan iya sakumaha nu kurang parantos kauninga tadi parantos ngalaksanakeun akad pernikahan sinareng Cep Henry Mulyadi putrana Bapak Haji Cecep Bagja Gunawan sareng Ibu Hajah Nung Nasihah anu mana iriungan urang sadayana dina ieu saat mangrupikeun tambihan tina walimatun nikah. Ari walimatun nikah mah bab dahar, ari ieu mah bab ngaji jeung ngadoa ya. Benten sareng walimatun nikah ai dina ajaran agama urang di mana sabada akan nikah teh disunatkeun ngalaksanakeun walimah. Naon ari walimah teh walimah mah saur basa urang Sunda mah nuangkeun. Nuangkeun dulur, nuangkeun tatangga. Ngahadirkeun katuangan, teh kan? Ngahadirkeun leueutan. Lajeng dituangkeun dileueutkeun. Teh ieu walimah kalawan niat ngalaksanakeun walimah anu disunnahkeun. Anu diparentahkeun ku Allah, diparentahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah dina syariat Islam disebatkeun kautamaan walimah. Di antawisna mencit domba. Mawi sepuh kapung ke rumahnya di mana nganturkeun teh sok make jeung mawa domba atuh kan. Ah, kanggo walimahna eta teh. Margi disunatkeun di dinya. Sebagai wujud tasyakur bin ni'mah. Syukuran ka Allah atas nikmat. Nikmat nu jadi putra, nu jadi putri. Gaduh jodona nikmat tiasa ngalaksanakeun parentah Allah tiasa ngalaksanakeun sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan sunnahna para nabi para rasul alaihi wassalatu wassalam sunnahna sadaya mukminin mukminat muslimin muslimat di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ieu pernikahan rumah tangga parantos disunnahkeun. Dijalankeun ku Rasul anu pertama hadir di alam dunia ieu. Lajeng sumping para rasul sabadana terus nyareatkeun ieu pernikahan. Turun tumurun teras. Dugi ka sumping jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernikahan disyariatkeun. Ieu pernikahan mangrupikeun salah sawios tanda tina tanda kaagunganna Allah. Tina tanda welas asihna Allah. Tina tanda kakawasaan Allah sareng pangersana Allah. Numawi ku Allah Ta'ala didaukeun dina surat Ar-Rum anu sering diaoskeun anu tadi kadangu diaoskeun. Allah dadau a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah.
inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ngadawuhkeun bahwa tina sawarehna tanda-tanda Allah. Ieu mah ngaos tauhid ya. Ngaos aqaid heula ieu mah nya. Bahwa Allah Subhanahu wa taala ngersakeun nyiptakeun sadaya alam semesta. Anu kawitna ieu alam semesta sadayana teu aya. Anu aya hanya Allah. Teu aya anu uninga ka Allah anu mantenanana. Dan nu aya hanya mantenanana. Ayana Allah aya anu sajatina, aya hakiki. Sabab ayana Allah teu dimimitian ku eueuh heula. Aya anu maha tipayun. Anu teu aya mimitina. Beda jeung ayana makhluk, ayana alam semesta. Ayana alam semesta dikawitan ku teu aya. Setiap nu dikawitan ku teu aya, di mana aya pasti ngabutuhkeun kana zat nu ngayakeun. Anu langkung ti payung. Maka sakabeh makhluk pasti ngabutuhkeun ka zat anu nyiptakeun kamanehanna. Sakabeh alam semesta pasti ngabutuhkeun, pasti gumantung kana zat anu nyiptakeun maranehanna. Sabab moal mungkin ieu alam semesta aya tina eueuh lamun eueuh anu ngayakeun. Moal kaharti ku akal. Ujug-ujug aya we moal kaharti tong boromah nu kabeh manusia, bangsa jin, kabeh, kan? Najan pinter, najan ilmuwan, moal aya nu bisa ngaku nyeun dirina sorangan. Moal aya nu bisa ngaku nyeun bojona, nyeun putrana moal. Moal aya nu bisa ngaku nyeun tatangkalan. Sapuratina jeung bubuahanna moal aya nu bisa ngaku. Moal aya nu bisa ngaku nyeun cai, nyeun taneuh, nyeun hawa, nyeun panon poe, nyeun bulan, nyeun bentang. Moal aya nu bisa ngaku nyeun seuneu, nyeun caang, nyeun poe. Moal aya nu bisa ngaku moal. Tong borong mah pantar jelema. Iblis wae, setan wae, palebah dieu mah teu wani ngaku ka jelema kuring nu nyeun maneh teu wani. Da pasti bakal dibatalkeun ku akal. Kan? Anu ngaku sadayana oke. Urang Nasrani ge urang Nasrani ditanya, anu ngaku yen Nabi Isa teh adalah pangeran. Pedah eta Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam kantos ngahirupkeun anu tos maot. Padahal Nabi anu sanesna oge kantos ngahirupkeun nu maot. Malah langkung seueur tibatan nu dihirupkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Pedah eta Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam kantos ngadamel manuk tina taneuh kepal-kepal taneuh teh kan jeung ngaos bismillah geleber hibar kan ceuk pemikiran sebahagian urang Nasrani henteu kabeh
Dan nu iman nama iman we, nu tauhid nama tauhid we bener. Eta mah saware kitu sate. Nuding yen Nabi Isa alaih salatu wassalam pangeran, nuding yen Nabi Isa alaih salatu wassalam putra Allah. Saware. Cek pikiran maranehanana bahwa ieun makhluk hirup eujeung ngahirupkeun anu maot lain pagawean jelma, lain pagawean makhluk. Ieu mah pada melan kholik anu nyiptakeun, pada melan Allah. Kusabab kitu tuluy narik kasimpulan anak itu Yesus ge pangeran. Ya. Kadinya mikir nate. Tapi ieu urang Kristen mun ditanya ngajawabna jujur, ari Nabi Isa alaihi salatu wassalam dojol ujug-ujug ayat tanpa ayang nyieun. Ari Nabi Isa alaihi salatu wassalam ngadamel dirina pribadi henteu, ngahirupkeun dirina pribadi henteu. Jujur maranehna ngajawab bahwa Nabi Isa didamel ku Allah, Nabi Isa dihirupkeun ku Allah Ta'ala. Jadi Nabi Isa tadina teu aya. Ana teu aya, di mana aya berarti ayana anyar. Apakah setiap nu anyar pantas disebut pangeran? Najan ieu nu anyar boga kabisa apapun kabisana, tapi tadi nagi eueuh da. Di mana make aya? Kusaha ieu diayakeun? Sebab sakur anu aya pasti kudu aya nu ngayakeun anu samemehna. Maka sakabeh kaayaan ieu alam semesta, kabeh makhluk teujug-ujug ayat, ayat nungayakeun, urang teujug-ujug ayat, urang teh ayat nungayakeun, ayat nungian urang, ayat nungurus urang, ayat nungatur segala kahirupan urang. Omat urang ulah boga rasa urang ngurus diri sorangan, ngatur sorangan, ngatur kula warga, ngatur anak, ngatur kahirupan, itu kahirupan ieu. Mun urang jadi presiden, urang jadi raja, ulah boga rasa urang nu bisa ngatur rakyat ieu lah. Bahwa ieu kabeh kaayaan, aya nu ngayakeun, aya nu ngurus, nu disebut Rabbun. Rabbun teh naon? Rabbun teh lain sakadar pangeran nu mangeranan. Makna Rabb mah beda jeung makna ilah. Makna Rabb kan ngurus. Makna Rabb nu ngatur. Makna Rabb nu ngamiliki. Dina bahasa Arab ieu Rabb maknana seueur. Termasuk Rabb anu mangeranan. Makna Rabb anu nyiptakeun. Jadi lamunnya urang nyebatkeun Rabbana atina, Rabb di dieu ku urang kudu dihadirkeun dina ati urang sakabeh makna Rabb. Rabbana sanes ukur nun pangeran abdi. Rabbana gitu kan nun. Zat anu nyiptakeun abdi sadaya, nu ngurus abdi sadaya, nu ngatur abdi sadaya, anu mangeranan ka abdi sadaya, anu ngamiliki sagala suatu abdi sadaya. Ieu makna Rabb. Di mana urang muji ka Allah kalawan pujian anu umum biasa, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah Rabbil Alamin, zat anu nyiptakeun sakabeh alam, nu ngurus sakabeh alam, nu ngatur sakabeh alam, nu ngamiliki sagala suatu sakabeh alam, zat
anu mangeranan sakabeh alam. Imana Rob? Rabbi gfirli wali walidaya gitu kan? Rabbi hadirkan di nama-Na urang. Rabbi gfirli nun gusti anu nyiptakeun abdi, nu ngurus abdi. Kan? Nu ngamiliki sagala sesuatu abdi, nu ngatur sagala sesuatu abdi. Anu mangeranan sagala sesuatu abdi. Mugi gusti ngahapunten ka jisim abdi. Wali walidaya sareng dua ibu rama abdi. Dan warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sareng mugi gusti ngawelas ngasih ka aranjeunanana. Sakumaha aranjeunanana parantos ngurus ka jisim abdi. Ieu makna Rob. Urang kedah selalu emut bahwa urang teu ujug-ujug jadi ku sorangan. Aya Rabbun sing emut, aya Rob. Urang teu ujug-ujug jadi jelema. Teu ujug-ujug hirup, teu ujug-ujug gede. Teu ujug-ujug urang teh bisa ningali, bisa ngadenge, bisa ngomong, bisa berpikir. Iya, pandangan bisa cuka-cuka sampean bisa lumpang ke itu kan itu ujuk-ujuk itu ayah nu ngatur lain menang urang lain ayah nu ngatur tuh tuh ujuk-ujuk ayah lalaki ayah awewe ku Allah didamel azwajan azwajan tenang jodoh-jodoh ayah lalaki ayah awewe. Ih, aya Rob anu ngadamel, aya Rob nu ngatur. Ngaja eta teh, Rob teh ngahaja. Lain kebetulan, lain. Kebetulan aya awewe, kebetulan aya lain. Teu aya kebetulan, ya pangeran mah teu aya. Da pangeran mah ngadamel teh. Dan kalawan mesti dipastikan ku Allah, ditakdirkan, diatur, terukur hartosna takdir teh. Aya qadar, aya ukuran, bimikdar, ngang ukuran, terukur. Mun teu terukur, urang we, ayeuna mah nu leuleutikan we. Mun urang nyamel, henteu terukur, malaya nu hayangeun ngadahar sama meunang urang. Benernya? Eta dugi kakak anggo ibu ngahat nyambal ku caroge karena naon terukur kan nganggo naon samarana sakumaha takaranana ta eta teh mikdar ngaranna nganggo mikdar terukur mangawe ibu nyeun bolu kan black forest mun teu terukur saha nu hayang ngadahar paling dibaledogeun ka anjing. Di dahar ngebletrah kemarinnya gitu kan. Pangna dugi ka pajeng dugi ka gitu kan dinikmati ku sadayana karena naon terukur Allah subhanahu wa ta'ala ngejelaskan dina mang pirang-pirang dauhanana bahwa Allah faqaddarahu takdirah sagabe nuku Allah diciptakeun ieu alam semesta terukur sadayana diukur ku apa aya ukuranana sadayana segala sesuatu bukan kebetulan bahwa jelema nu diciptakeun di zaman Nabi Adam alaihi salatu wasalam sakieu ukuranana segala rupana itu ukuranana teh kan jeung nasib-nasibna jeung rezeki-rezekina terukur sadayana. Kan? Umurna terukur. Baheulan mah umur jelema teh ribuan taun. Ya. Kabeh dieu umur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng umat mantenanana. Kan? Ukuranana ti Allah sakumaha? Ma baina sittin wa sab'in antara 60-70 taun. Didawuhkeun ku Nabi urang sadayana bahwa umur umat mantenanana nepi ka poe kiamah dan kumantena tos didaukeun antara 60-70 dina galib-galibna.
Mal dipasihan umur sepertos anu ku Allah dipaparinkeun ka umat para rasul anu kapungkur. Kapungkur mah umur 100 tahun teh budak kene. Heh. Apa cenah Kangjeng Nabi Adam alaihi salam waktu di sepitan teh 80 tahun. Pan urang mah 80 tahun geus sareng maut. Kan? Geus mararaot 80 tahun teh aya pan liat meureun. Coba. Ah, lama budak kene. Da umurna geus 1000 tahun atuh. Sumping Nabi urang sadayana, ku Allah dipasihan wahyu Nabi urang sadayana bahwa Allah ngersakeun dan kajalma-jalma anu ku Allah diciptakeun ti masa karasulan Nabi urang nepi ka pae kiamah, umurna ku Allah diponokeun. Umurna ku Allah diponokeun sadayana. Nah, nanging kadeudeuh Allah ka umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu iman ka Allah, nu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, dipasihan ganjaran anu ku Allah taala dilipat-lipat luar biasa, sehingga ibadah dina umur anu sangat singkat bisa ngerehkeun darajat umat para rasul nutipayun anu umurna ribuan tahun, ibadahna ge ribuan tahun. Allah. Ya khusus anugerah dipaparinkeun ka umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dugi ka Nabi Musa alaihi salatu wassalam dina mangpirang-pirang riwayat hadis begitu nampi wahyu ti Allah taala tentang aya umatmu saperti kieu umurna ponok, tapi subhanallah segolek pangkek, segulak segilek na jadi ganjaran. Masya Allah, jadi ganjaran segulak segilek na serta ganjaran anak luar biasa ti Allah taala. Dugikan Nabi Musa nyuhunkeun ka Allah taala, Gusti jantenkeun aranjeunan anak umat abdi. Kumaha dawuhan Allah, hum ummatu Ahmad. Musa etama umat Nabi Ahmad. Nah, diuningakeun ku Allah sifatan-sifatan keistimewaan, keagungan, kaluhungan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa bengong mantananana. Nabi Musa kabita. Begitu ditek-tek ku Allah taala satu persatu keistimewaanana umat Nabi akhir zaman, Nabi Musa nyuhunkeun ka Allah, Gusti jantenkeun aranyana umat abdi. Kekeh Allah ngawaler, tilka ummatu Ahmad, etama umat Nabi Ahmad. Akhirna kumaha ujungna carios dina akhir hadis ieu, nangis Kanjeng Nabi Musa alaihissalatu wassalam lajeng nyuhunkeun ka Allah, Allahumma ja'alni, Gusti jantenkeun abdi ti antawis umat Nabi Muhammad. Nabi Musa dugi ka palai janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakara kahartos ka urang. Paingan atuh Kanjeng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam mantenanana palai panjang Yusua. Sioreng mantenanana gaduh kikineuan dina mana. Tos uninga ti Gusti nu Maha Suci engke bakal aya umat Nabi akhir zaman anu diistimewakeun ku Allah sagala rupana, diistimewakeun ku Allah taala. Masya Allah. Walaupun umurna diponohkeun tapi diistimewakeun sagala rupana, paparin Allah anugerah ti Allah. Si hore palai janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mugi ka ngaprak apan Kanjeng Nabi Khadir teh milarian naon? Milarian mata air kehidupan disebut ainul hayat. Dan sareng eta teh sareng itu Raja Dzulqarnain dina sapilih riwayat Raja Dzulqarnain teh nabi. Sareng anjeunanana Nabi Khadir janten bala tentarana, pemimpin pasukan Raja Dzulqarnain. Kanjeng Nabi Khadir alaihi wasallam numutkeun sapeulih riwayat malah di zaman Nabi Adam cenah. Numutkeun sapeulih riwayat di zaman Nabi Musa alaihi wasallam.
Nabi Khidir teh. Ya. Si horeng milarian mata air kehidupan, lamun jalma sargot weh nginum tina eta mata air kehidupan anuku Allah disumputkan di alam dunia ting di mana atuh, maka pasti bakal dipanjangkan umurna. Harita ngaprak sareng Sayyidina Dzulqarnain. Ya. Dzulqarnain teh mun cek basa kiwari mah Dzulqarnain Iskandar Dzulqarnain gitu kan. Itu kan Nabi Iskandar Dzulqarnain. Cek bahasa urang mah Dzulqarnain, ayeuna mah Dzulqarnain gitu kan. Beda ngucapkeunana gitu kan. Jadi ari Dzulqarnain merubah dal teh jadi zai gitu kan. Dan Dzulqarnain itu kan qaf jadi kaf, Qarnain gitu kan. Ai dina Islam mah henteu urang diajarkeun ku Allah dina Qur'an disebutkeun oge. Tuan Dzulqarnain. Ya. Nah, balap sareng anjeunan anak. Ari pek teh kapayunan. Kapayunan ku Kangjeng Nabi Khidir alaihi salatu wassalam. Begitu kapayunan ku Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam akhirna menyerah. Raja Dzulqarnain anjeunna tungtungna mulih deui. Padahal parantos mang puluh-puluh tahun eta aprak-aprakna oge milarian mata air kehidupan teh. Dikerahkeun sadayana pasukan Kangjeng Nabi Khidir. Beres ku Kangjeng Nabi Khidir ka bujeng kapayunan akhirna mulih deui anjeunna. Si horeng milarian mata air kehidupan teh lain samata-mata hayang panjang umur. Sanes si horeng aya kikineuan hoyong tepang ke di akhir zaman sareng kakasih Allah nupang diunggulkeunana ku Allah, hoyong janten umat mantenanana, hoyong ngaraih keunggulan, keistimewaan, anugerah ti Allah melalui janten umat Kangjeng Nabi Muhammad. Sama-sama dikabul ku Allah. Ari pek teh deui kasami Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wasalam kitu si horeng. Anjeunanana dugi ka mantenanana naik ka langit, kan? Masya Allah. Lain samata-mata anjeunna nyalametkeun diri. Rohaka-rohaka teuing nyelamatkeun diri nyumput nepi ka di langit. Sok ayeuna emut ku urang. Seorang rasul dikepung. Kusaharita dikepung teh ku urang Yahudi. Ayeuna dikepung, naik ka gunung, di gunung aya sok dikepung ku aya ku eta kaum Yahudi teh. Dan bareng dikepung. Blus kana jero eta saung pimpinan Yahudi teh. Ngali eueuh sasaha Kangjeng Nabi Isa diangkat ka langit ku Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Terus ieu pemimpin pasukan Yahudi teh ku Allah disalin rupana sapotong. Nyaeta ti dieu ti tengah-tengah badan ka luhur. Jadi rupana teh persis rupi Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam ngantin tengah-tengah kahanap anger. Teu kan? Suku-suku manehanna nanger. Barang kaluar teh cek pemimpin kaum Yahudi. Nabi Isa eueuh. Atuh cek pasukan teh. Apaan sia? Isa teh sia. Naon dewek pan pemimpin aranjeun? Ana amirukum. Dan kuring amir aranjeun. Iyo kekeh ngarasa dirina gitu kan pemimpinna gitu kan hari itu bawahanana gitu kan dan ningali ieu teh Kangjeng Nabi Isa teu direret ku pasukanna teh langsung giriwing teh naon kuring mah lain Yesus kuring mah lain Nabi Isa lain kuring mah gitu kan kuring pemimpin aranya sia lo babacot sih kan digusur tuluy nepi ka di salib. Dan matak dina waktu disalib naon harita ucapan manehanna nepi ka paeh. Ucapanna nepi ka paehna ieu pamimpin Yahudi teh dina salibna nu sebagian urang Kristen mah eta teh Nabi Isa.
kan? Tapi ari cek anu iman bener-bener maka Allah ka rasulna lain eta mah da pada uninga sadayana sahabat Nabi Isa nu disebut kaum Hawariin nu 12 jalmi teh meh-mehan gitu kan kabelejong Kangjeng Nabi Isa teh parantos ngarewos kana 12 teh ka kaum ka sahabat Hawariin teh yang kami rek balik ka pangeran ya teh ka langit ya. Antos nyarios gitu, antos nyarios. Nah, tidinya karulem sareng Nabi Isa alaihi salatu wasalam di eta gunung. Barang korejat gugah, Nabi Isa tos teu aya. Nangis sadayana kaum Hawariin. Atuh keur kitu gujrun. Yen Nabi Isa teh parantos dicanak ke kalapangan disalib dan meluas ngemut kaum Hawariin mustahil Rasul Allah bohong. Ya saur Nabi Isa bahwa kami arek balik ke pangeran, kami arek ke langit. Tapi nah ieu ayeuna make jeung gujrut ieu dunungan urang dan utusan Allah make jeung disalib. Nyamar sararea nu 12 urang teh nyamar sadayan harita bus milu kana kelompok kaum Yahudi dina lapangan eta hayang ngabuktikeun dan bener henteu ieu nu disalib teh Nabi Isa. Ayo barang saseledak rek teh ditinggal meh kabelejog sabab rubina tina rambut ditetep hiji-hiji ari sahabat nama atau kaum Hawariin apal sifatan Rasul apal sifatan nabina gitu kan rambutna ditetepnya ya Nabi Isa tarna socana teras ditetep barang dugi kana sampean dugi ka handap kakarak sadayana binga geuning lain Nabi Isa tingali cokor silisi geng sareng rerencangan anak kaum Hawariin tingali lain dunungan orang sukuna tekitu kita sukuna tingali gitu keningan lain dunungan orang kita malain berarti Nabi orang leres ke langit yuk balik deh ke gunung. Wih deh ke gunung lajeng nangis munajat ke Allah Ta'ala. Begitu nuju munajat ke Allah red di pasihan kulem deh ya, 12 sahabat nate ya. Barang korejat deh Nabi Isa tas ayat digedengan nate naun aranyen kabeh maki jengah geruan ke kami pan kami ges nyari te. Aduh gambar abdi teh hariwang disangkit teh paduka anu disalim teh kan lajeng weh cariosna engalna carios Nabi Isa alaihi salam pileuleuyan dina wasiat terakhir Nabi Isa nyaeta ngawasiatkeun sakedap deui bade sumping Nabi akhir zaman kan numawi dina Quran geuning disebatkeun wa mubasysyiran bi rasulin yaati mim ba'di ismuhu Ahmad anjeuna wa mubasyiran naon wa mubasyiran teh masihan kabar gembira lain wa mukhbiron kade bahasa mukhbiron beda jeung mubasyiran kan ari mukhbiron mah kan hanya mere berita we wungkul rek berita pikanyrieun rek berita pikangeunaheun rek berita rupa-rupa eta mukhbiron wa mubasyiran mah sanes mubasyiran mah mukhbiran bil bisyarah dan masihan kabar anu eta kabar teh kabar pikabungaheun ieu mah mubasyiran bi rasulin yen engke di kemudian hari bakal aya rasul sabada kami anu jenenganana teh Nabi Ahmad kieu sifatanana sabatkeun kieu kan lajeng pileuleuyan dan ieu Kangjeng Nabi Isa sareng sahabatna neuteup Kangjeng Nabi Isa kumaha praktek Kangjeng Nabi Isa naik ka langit diteuteuh dugi kalesna teu aya
perjanjian ke patepang yaumal kiamah sareng sahabatna. Allah Kanjeng Nabi Isa bade lungsurna deui iraha engke. Nyaeta dina masa-masa akhir zaman, dina masa karasulan Nabi akhir zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan si horeng Kanjeng Nabi Isa ge sami. Anjeunna sanes semata-mata nyalametkeun diri da seorang rasul mah babarieun, hayang teu katingalieun ku musuh babarieun. Eta Nabi urang sadayana waktos dikepung teh wengi Senen bade dibunuh, waktos hijrah teh. Dan apan para algojog teh parantos nyegat di pintu bumi junjunan. Bari siap tumbak, siap pedang dihunuskeun atuh. Di tengah peting teh gitu kan. Moal mungkin bisa kabur, bisa lolos junjunan Allah. Moal mungkin, ya cek adat moal mungkin. Kumaha harita junjunan? Di lebet bumi junjunan kan duaan. Anjeunna sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah. Lajeng harita junjunan alam Rasulullah SAW. Uninga, ya di lawang panto di jajalan dente puluhan algojo gesiap. Lajeng anjeunna nyanak sakepal. Ya, kesik di lebet bumi. Lajeng ngawaskeun awal surat Yasin. Kade eta awal surat Yasin teh aji halimunan kade eta. Ieu mah dina keterangan. Sahingga diurang, tuh kan, ku para ulama-ulama beh ditu salah sawes aji halimunan anu paling utama di antarana awal surat Yasin. Mun hayang teu katenyo ku sabae, moal bisa nenyo. Habisan nenyo kan lamun diijajahkeun ka arajeun sing jadi bangsat. Tuluy nyarokot ka ditu ka ditu katenyo. Bisi jadi bangsat gitu kan. Aji halimunan gitu kan. Baheula mah para ulama gaduhun gaduhun. Baheula mah para ulama. Emut dongeng karuhun pribados di Mahmud. Jenengana teh Eyang Syafi'i Mahmud. Eyang Syafi'i teh putra angkatna Eyang Agung Mahmud, Eyang Zainal Arif. Eyang Zainal Arif teh ti pamijahan eta rundayan Eyang pamijahan. Eyang Zainal Arif putra Eyang Asmadin, putra Eyang Samadin, putra Eyang Dalem Bojong, putra Syekh Abdul Muhyi pamijahan. Pan anjeunna mukim di ditu di Mahmud Cigoneuwa tuh di ditu. Ya. Nah, salah sawis putra angkatna teh Eyang Syafi'i, Eyang Muhammad Syafi'i. Eyang Muhammad Syafi'i nu jumurang kalih keneh tuh di pasantrenkeun ka mana ka Surabaya, tapi masantren teh sorangan keur ti budak keneh. Tapi Eyang Syafi'i ti murang kalih keneh tos sakti mandraguna, tos saciduh metu saucap nyata. Baheula mah kitu calon santri teteh. Pan ayeuna mah geus jadi ajengan ge. Puah-puah teh kalakah di buraan kunu kasurupan oge. Tadina mah hayang nyageurkeun nu kasurupan. Wah, bacaan ayat kursi nu kasurupan meuleuan maca ayat kursi. Teu metu teh geus jadi ajengan eta teh. Baheula mah can jadi santri ge geus istimewa. Ieu Jang Syafi'i teh ya cariosna pun bapa ngadongengkeun. Di hiji daerah duka di mana eta teh aya tempat pangistirahatan para pedagang-pedagang gitu kan, nyeung celing mah cenah di dinya. Hiji waktos anjeunna nuju di dinya, para pedagang nuju ngariung, berset teh eta begal. Ratusan begal ngepung keur kumpul para pedagang. Apan ieu Jang Syafi'i teh bade masantren ka Surabaya, baheula mah santer ka Surabaya bae. Harita mah ya. Nyetap Surabaya teh di Ampel. Nah, jadi keturunan Sunan Ampel neraskeun di dinya. Di urang mah sadayana harita mah ka Surabaya teu acan aya, Syekh Nawawi Banten ge teu acan aya. Acan aya mah beh ditu, ieu mah dongeng beh ditu nya. Tah. Anjeunna nuju aya di dinya. Gempur sadayana, soak sadayana. Nah, begitu begal geus ngepung, soak sadayana bogaw warung di dinya soak sadayana. Aisor Eyang Syafi'i tong sarieun. Padahal budak bolon Eyang Syafi'i teh. Kan gaduh warung teh cing nyuhunkeun ieu dun kawung sareng bako. Kasihan we, taranya sebanyana teh.
sehat. Cing hurungkeun. Ajeng menyem-menyem gitu. Ditiupkeun tah si haseupna teh barang ditiupkeun. Haseupna anak pir teh eta begal kabeh ngudag-ngudag haseup. Teuing ka mana da teu balik deui. Atuh jongjon we kabehanana di dieu nya. Oh, eta teh memeh init mah santren budak bolon. Sik tos siga kitu, kitu tos siga kitu. Nah, di antawisna doa halimunan teh adalah awal surat Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tangsilal azizir rahim nitung dzaraqum mamma udra abahum fahum wa filuna qad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Terus inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila adqani fahum wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna fahum la yubsirun fahum lisan maranehanana cenah la yubsirun teu narenyo dawuhan Allah kitu kan fahum la yubsirun kana keusik. Jadi teu nenyo. Ai di dieu mah lamun teu nenyo ke kumaha bingung ya. Yeah. Bukakeun lawang panto ku jungjunan. Dibukakeun teh lawang panto. Ieu mah jongjon we, manehna mah nyarkal tumbak nyarkal pedang. Da teu nenyo atuh. Eta unikna ku jungjunan eta cenah si keusikna teh dipuruluk-purulukeun kana sirah maranehanana. Supados jadi tanda. Gitu kan? Tanda naon ieu teh nuduhkeun kana agungna Rasul, agungna ajaran Rasul gitu kan? Naon nu dicanakku Rasul, hartina segala kekuatan biidznillah kalawan izin Allah malah anu bisa ngalawan ka pangeran. Perulukeun dina sirah-sirahna teh. Jungjuna mah lolos eh teras. Ari manehna silih sigeung jeung baturna. Hei sia goblok. Menceuk urang mah kitu. Ada uwah ini bahasa Arab goblok umurnya. Ngan iya mah datu dangarana ge preman. Beren disesuaikan weh nya. Hei siya goblok. Itu kan jeung merulukan kana hulu aing. Ajeg bawa turana. Ah siya. Tong sok keureuy siya ka aing. Ya deh hulu aing jadi pinuh ke sikieu. Pasti ku siku. Ah siya anjing. Gitu kan. Pantas nanti gitu dah. Terus banget. Sulih siku. Ah siya. Tong harareuy siya. Kira kalau aing make dia tunaan ke siksa kalau rumah siang mah gitu kan. Nah, aku prak kepruk nepi ka subuh ngadagoan. Nepi ka subuh. Aing di bumi jungjunan sareng Sayidina Ali bin Abi Thalib. Sayidina Ali masih keneh nonoman pisan. Sayidina Ali teh teh acan janten mantu jungjunan teh acan nikah. Tah, Sayidina Ali di piwarang ngagentosan posisi anjeunna. Nah, Sayidina Ali pemuda muslim anos pertama nu siap pasang dada menggantikan posisi Nabi rek digantung rek siap dong. Sidang Ali bin Abi Thalib barita. Nango kampuh Rasulullah SAW sorban burdah junjunan anu hejo, kan? Mas gesubuh manya kan Muhammad biasa naoge keluar ke masjid. Ariel tu keluar wah buah Muhammad kahesan. Ya. Ya, orang dobrak, orang geus aing geus seberang teuing. Yuk, dobrak, cicek, brai. Korejat Sayidina Ali gugah, malum alit bumina. Kan. Bar korejat, ah, geuning Ali itu mah. Nek naon siah ka dari Sayidina Ali. Ah, teu berurusan jeung anjeun Ali. Kuring mah berurusan jeung Muhammad. Ah, Muhammad eueuh, Ali gantina deuleuh. Tah. Serepet nyebut pedang Sayidina Ali. Ali itu urusannya anjeun karugi-rugi aing perang jeung anjeun. Perlu jeung anjeun, gitu kan? Apan geus bisa emarakeun saanu bisa mawa Muhammad hirup atawa pae dibere onta beureum 100. Onta beureum teh harita mah lambang melimpahna harta sabab onta anu warna beureum mah jarang mahal hargana. Ditambah emas tambah duit sagala rupa sararea pada hayang eta. Jadi berkenaan ka riweuh-riweuhnya kan kudu gelut jeung Sayidina Ali bin Abi Thalib gitu kan. Akhirna kemana Muhammad? Teuing teu nyaho. Kan ngalaleos di keluar. Langsung rengeun rapat di Darun Nadwah urang mah gedung MPR-na permusyawaratan rakyat baheula ya Darun Nadwah disebutna teh di Makkah.
kumpul Muhammad lolos. Padahal Rasulullah parantos ayah di gua sur sareng Sayidina Abu Bakar teh nyumput tilu dinten tilu wengi di dinya di kasur teh kan. Tuh Rasul mah gampileun salarasna mah. Teh kan? Gampileun siga anu disebut sieun teh siga pake nyumput segala rupa. Naon bisa kitu kan halimunan nyareat. Jadi contoh keur urang gitu kan. Aya nyareatna gitu kan. Tuh aya ngadoa gitu. Dicontohan urang teh ku Rasul. Maka Sayidina Isa alaihi salatu wassalam Kangjeng Nabi Isa asa jauh-jauh teh nyumput teh nyelametkeun diri teh nepi ka kalangit. Plang teh eta kalangit. Hah, di zaman Nabi Isa? Uluh eta di langit gitu kan. Di langit kadua, leungihna ge lain di langit kahiji. Di langit kahiji paletang deui ka langit kadua. Waktu junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mi'raj di langit kasabar hiji junjunan alam disambut ku Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wasalam di langit kedua sareng Nabi Yahya alaihi salatu wasalam di langit kedua nya dugi ka ayeuna naon hikmahna pangnama ngangokeun ka langit sagala rupa si horeng dina manah anjeunanana palai janten umat Nabi akhir zaman diijabah ku Allah nu diijabah teh saurna ti antawis para nabi teh tiluan hiji Kangjeng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam Rasul we dua cenah hiji Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam dua Kangjeng Nabi Ilyas alaihi salatu wassalam walaupun numutkeun kaul anu dhaif karena ikhtilaf di dieu aya Nabi Isa mah sepakat ijma eta mah jadi akidah eta mah ya aya Nabi Ilyas mah kaulna dhaif gitu kan. Nabi Khadir alaihi salatu wassalam ieu masyhur di kalangan para wali seueur anu tepang sareng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam para sahabat Nabi tepang sareng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam termasuk Sayidina Ali dan sareng sahabat-sahabat nu sanesna lajeng di kalangan para tabi'in tabi'in dugi ka zaman ieu nu tepang sareng Nabi Khadir mah rame lah di ditu di dia gitu kan tepang sareng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam bukti atuh da ya nemawi para wali masa dayana pada nekadkeun Nabi Khadir masih hijau menang naon margina gugok sareng Nabi Khadir alaihi salatu wassalam patepang sareng Nabi Khadir alaihi salam seueur para ulama-ulama urang anu tepang sareng Nabi Khadir alaihi salam diantawis anu sering tepang sareng Nabi Khadir teh adalah Mama Eyang Rende Eyang Ahmad Zakaria Rende waktos Ama Rende diulem ku Mama Kudang Tasik ya lajeng Mama Kudang Tasik sasauran di payuneun para ulama sadayana anu hadir dauhan Mama Kudang Tasik ka uninga cenah Mama Rende mah cak di pang pangkerna di nu poek tapi ka uninga ku Ama Kudang ribuan harita nu hadir para ulama sareng Ama Kudang kade cenah itu aya kiai ti Bandung tuh kiai itu ti Bandung tuh bisa aya nyaho henteu eta teh ajengan cangkang cau sareng Ama Kudang ari Mbah Mansur muridna Ama Rende tuh deh cenah Ama Kudang itu ka guru aing nyebut ajengan cangkang cau gitu kan. Eta aya saur Ama Rende teh kitu digebes Mah Mansur teh muridna teh is mencuri kamu. Itu teh ulama gitu kan. Sing hade sangka ka ulama gitu kan. Ah jeung bae Mbah teh saurna teh. Lajeng we dibahas ku Ama Kudang teh makna cangkang cau. Saur Ama Kudang, Ama Kudang ya arapal itu pangnaku kami disebut ajengan cangkang cau. Itu kulahan sorus para ulama. Ya pangna disebut cangkang cau. Ya. Mun uwuh. Ya ajengan siga. Ya siga anjenanana. Kabeh ulama. Ya di Pulau Jawa. Siga cau gulutak gelutuk di jalan. Uwuh sangkangan. Jadi kabeh para ajengan, para ulama, ya urang di Pulau Jawa, ya pangna hargaan teh karana ku ajengan nu siga kitu. Aisor Mbah teh, wah nya geningan. Ama Kudang teh nya geningannya. Oh, gening muji ais dohir na mimiti mah siga ngahinakeun ajengan cangkang cau si horeng muji. Nu kadua sareng Ama Kudang teh.
pangna disebut ajengan cangkang cau, kade eta ulah kalengkahan, katincak seetik siga urang nincak karena cangkang cau, plak nangkara. Ya, kade soalnya gitu. Gudang teh iya teh, ama gudang nyebat nate gudang, ya. Gudang teh iya teh, lain gudang tai suranya nate. Tapi gudang itu gudang ilmu sur anjeunana na tahadus bini mah. Tapi ku ajengan siga kitu mah gudang geus sieun surna teh sabab ajengan ieu mah wawuh jeung Nabi Hidir surna teh kitu. Katebak ka ama gudang gitu kan amarene mah nyoba jeung Nabi Hidir teh. Ya, sareng jeung Nabi Hidir. Ya eta beh dieu amarene teh guru pun bapa. Beh dieu amarene teh beh dieu. Guru nama ma Gentur, guru nama ma Sanusi Cantayan Sukabumi, ngaraos ka amarene teh ngaraos kan. Itu zaman harita. Nah, amarene mah istimewa. Nah, mengkoleh seutik ieu manakibnya ye, manakib wali. Sabab lamun urang nyarioskeun jalma soleh dina keterangan wa inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu, langsung turun cenah rahmat ti Allah Ta'ala. Ngadoa mah urang can karuhan diijabah ye. Mun hayang turun rahmat sing mineng ngadongeng-dongeng para sholihin. Jalmi-jalmi nu saroleh para wali, komo para nabi, komo para rasul, komo junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masya Allah. Ya diantawis manakibna mama eyang rene, dan manakibna mama eyang rene diantawisna nyaita anjunana nama tuh kenal wawuh sareng Kangjeng Nabi Khidir alaihi salatu wassalam. Tuh salah sawios manakib anjeunanna diantawis ilmu kasyaf, kasyaf anu ku Allah dipaparinkeun ka amarene baheula di Jawa Barat kantos aya kempelan para ulama sa Jawa Barat di kaum Bandung zaman Belanda sorok pun bapak. Termasuk mama kudang kasih hadir ulama-ulama agung harita hadir sedayana tuh di kaum Bandung hari dalam harita tuh nyuhunkeun dalam teh malum zaman perang nyuhunkeun ka para ulama hoyong uninga naon nu bakal terjadi kan. Sebab ya dalam ya terangin naon nu bakal terjadi dalam nyuhunkeun ka para ajengan naon nu bakal terjadi sareng kedah kumaha solusina atuh sadayana teu aya anu wantun ngawaler nya harita anu diutus ngawaler teh ku ama Eyang Cibaduyut Eyang Muhammad Zarkasyi Cibaduyut tah nya eta murid anjeunanana amarene ajengan ngomong sareng ama Eyang Cibaduyut ama rene mah dang dosanana beda jeung ajengan sejen aya ajengan sejen make sorban biasanya resar ama rene mah sinyang beungkeutkeun kan karena patuangan nyanak ieu tetekan tetekan nanti agung nyanak tetekan nganggo dudukui ya, dudukui torok-tok dudukui nanti badag teh geuningan ya. Begitu disuhunkeun amarene sasauran, amarene lain sasauran dihanap. Ieu dalem-dalem keur ngariung ti berbagai kabupaten dalem-dalem hadir sadayana di hiji meja khusus para dalem. Amarene kalajak kalacat kana luhureun meja. Di luhureun meja ieu iteuk di panggul. Tara sasauran dalem tuliskeun sasaurana teh kitu tanggal sakitu poe anu rek kajadian ieu kudu kieu carana bulan anu tanggal sakitu rek kajadian kieu kudu kieu carana poe anu bulan anu tanggal sakitu kudu rek kajadian kieu carana disebutkeun naon nu bakal kajadian Allah ku amarene disebutkeun naon nu bakal kajadian insyaallah. Tapi kasihan amarene ya. Saksi ku para ulama itu mama kuda hadir sadaya hadir karena serak ku dalam teh bakal kejadian anu kejadian persis
poena tanggal na jam na persis numawi dalam tegas mempersiapkan solusi na dan nu bakal kejadian tegas didahukan aina pan sahaja jalma nu bisa gitu ya dah itu mah kudu jalma anu bisa ningali karena lauh mahfud itu mah anu ningali karena catatan takdir Allah nu bakal terjadi tapi dari orang masuk anu karar itu teh para wali-wali Allah seranu gitu ya. Jadi walhasil urang kedah terang kumaha istimewana janten umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si horeng cenah Kangjeng Nabi Isa ge anjeunanana pangnaik naik ke ka langit, lami di langit gitu kan. Si horeng ujung cariosna mah eta anjeunanana dipasihan wahyu ku Allah, dipasihan terang tentang keagungan Nabi akhir zaman sareng keistimewaan anugerah nu ku Allah dipaparinkeun ka umat mantenanana hingga anjeunna kabita palajanten umat Nabi akhir zaman. Gol we tungtungna mah, gitu kan? Gol we Nabi Isa janten umatna Rasulullah. Nabi Ilyas janten umatna Rasulullah. Nabi Khadir alaihi salatu wasalam janten umatna Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Aran nama hayang janten umat Nabi akhir zaman teh kudu capek ngadoa ka pangeran. Ari urang kungsi ngadoa hayang janten umat Nabi Muhammad. Teu kungsi pesen teh. Cing nepi ka mana rasa atohna urang jadi umat Nabi Muhammad nepi ka mana geus mencit munding acan syukuran jadi umat Nabi Muhammad geus mencit sapi mencit domba atuh acan nah teu karasa mahalna itu nah teu karasa mahalna teh numawi urang kudu terus we ngalenyepan ya karena hebatna anugerah janten umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang urang ngariung seperti urang niatan we syukuran ka Allah janten umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oh, ieu kabeh segala suatu urang aya nu ngadamel, aya anu ngamiliki, aya nu ngurus, aya nu ngatur, aya nu mangeranan. Saha? Allah. Wa min ayatihi ta'dawan Allah. An khalaqalakum min anfusikum azwaja. Salah satu di antara tanda-tanda na Allah. Naon ai harti tanda Allah teh? Naon artina? Kan? Ai tanda Allah teh adalah tanda di mana makhluk hayangnya ho ka Allah, dengan hayangnya ho ka Allah, hayangnya ho kana yen aya pangeran nu nyiptakeun, nu ngurus, nu ngatur segala suatu ieu makhluk, gitu kan? Di mana hayangnya ho moal bisa ujug-ujugnya ho ka Allah angin melalui tanda-tandana. Ya, maka Allah Subhanahu wa taala jadinya nyiptakeun ieu alam semesta kan tina eueuh naon-naon jadi aya ayana ieu alam semesta ayana aya anyar lain ayan qadim tapi ayana teh hadis anyar mata kabeh alam semesta disebut we hawadis naon hawadis teh perkara nu anyar kabehna mah. Oke. Naon hikmahna Allah ngadamel ieu alam semesta ieu ciptaanana? Hikmahna supaya Allah diketahui kunu sejen. Allah diketahui kunu sejen sabab satu acan Allah ngadamel alam semesta nu uninga ka Allah hanya Allah. Dengan data ayana naon? Mung Allah we, dengan dalila. Lajeng Allah ngeresakeun ngadamel makhlukna naon hikmahna sapalihna supaya aya anu uninga ka Allah sajabi ti mantenanana nya eta ciptaanana tong lajeng Allah ngadamel jelema khusus jeung bangsa jin kan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa ya wudu di samping nyaho teh kan jelema jeung bangsa jin mah supaya
Allah disembah ku bangsa jalma jeung ku bangsa jin ieu. Dan maka Allah nyiptakeun sagala fasilitasna di alam dunia ieu teh keur naon? Keur ngawujudkeun sembahan ka Allah. Keur ngawujudkeun sembahan ka Allah. Urang didamel ya ku Allah. Sagala rupa nu aya dina diri urang sehatna, kuatna, paninggal, panguping, sagala rupa nu aya dina diri urang ieu teu kan? Keur naon? Keur ngawujudkeun sembahan ka saha? Ka Allah Ta'ala. Allah ngadamel fasilitas hirup, aya awang-awang, aya udara, oksigen, kan? Aya cahaya, aya kegelapan, aya taneuh, aya cai, aya seuneuh, aya tatangkalan, aya babatuan, aya sagala nu aya di muka bumi ieu, teu kan? Bubuahan, inumeun, sagala rupa diayakeun ku Allah, sagala nu dibutuhkeun ku awak urang ieu sadayana. Tuh. Sangkan lahir kahirupan anu hade keur naon ieu sadayana keur ngawujudkeun sembahan ka saha ka Allah Ta'ala tujuanana hiji lajeng wa min ayatihi Allah ngadamel deui manusia teh jodoh-jodoh dawuhan Allah itu tanda agungna Allah tanda kakawasaan Allah tanda keresana Allah tanda welas asihna Allah kabageuran Allah teu kan ka urang sadayana bahwa Allah ngadama lain lalaki wungkul. Kan? Sebab moal sakinah lalaki jeung lalaki mah nya. Moalnya moal sakinah atuh ya. Ah ya bahan rusak tembok. Lalaki wungkul. Allah teu ngadama awewe wungkul. Atuh moal kaur dipasak bonteng teh euy. Jeung terong mun awe wungkul mah. Kan moal aya sakinah tapi ku Allah didamel ngahaja, kan? Didamel aya lalaki aya awe. Naon litas kunu ilaiha supaya sakinah eta teh kitu teh, kan? Akhirna ngahenen gitu kan. Lalaki ngahenen ka awewe, awewe ngahenen ka lalaki, tapi sing ingat eta mah lain tujuan. Lain tujuan. Da tujuan pokok maka kabehanna ge ilalia. Ilalia budun we kabehanna oge eta kade eta lain tujuan. Geus kitu wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allah nyiptakeun cinta, nyiptakeun deudeuh di antara urang lalaki jeung awewe, itu kan? Ta'yati inna fi dzalika laayati liqaumi yatafakkarun kabeh keur jelema anu ngalenyepan gitu kan kakawasaan Allah kersana Allah bagerna Allah kulas asih Allah mah ieu teh tanda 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 yen Allah teh aya tanda ieu teh urang teh aya pangeran nu ngurus tanda aya pangeran nu ngatur tanda aya pangeran anu naon anu ngariskian tanda aya pangeran anu mangeranan tuh karena segala sesuatu orang sadayana sehingga ku ayana ieu kabeh teh aya ciptaan Allah aya lalaki aya wewe aya pernikahan ieu kudu jadi tambah keyakinan dina hati urang ka Allah kudu tambah semangat dina ku maula urang ka Allah ku Allah geus disayagikeun segala rupana tong hariwang awewe jomlo. Tong hariwang lalaki jomblo tong hariwang ku Allah Ta'ala geus disetel ku Allah Ta'ala kan tinggal meureun usaha pek neangan teu usaha kayaknya gitu ulah cicing wae atuh kudu make rurat reret gitu kan itu rurat reret kumaha atuh meureun ngaduda tuluy jang kalau bubujangan tuluy gitu kan kudu make rurat reret kayaknya gitu kan rurat reret kudu tuang toongnya kudu tuang toong kayaknya itu kan aya teh nu alus gitu tengangan mana nu alus keur hirup urang keur ngawangun naon eta nu pokokna mah ngawangun sembahan ka saha ka Allah ngawangun persembahan ngawangun ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala matak sakinah mawaddah warahmah ieu lain maksud utama. Ieu mah anugerah ti Allah. Nu ku urang kudu dilenyepan.
Allah nyiptakeun manusia teh jodoh-jodoh. Tah, dina-dina jodoh-jodoh ku Allah didohirkeun salah sawios hikmahna teh nyaeta litaskunu ilaiha sangkan sakinah hirup. Sangkan aya naon deui? Aya deudeuh, aya nyaah, aya cinta. Deuh. Tujuan lain, lain eta lain tujuan lain. Tujuan mah anger wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tah ieu tujuan matak lain sakinah mawaddah warohmah wungkul anu ku urang dipenta teh. Ya kan? Tapi mawaddah sakinah warohmah anu pinuh ku katakwaan ka Allah. Tah kitu. Tamah, gitu kan? Apa sok kitu geningan sok aya ukur samawa. Kan? Samawa teh sakinah makna mawaddah wa'na warohmah kade eta tong dijieun tujuan kade samawa wungkul kapir geus samawa atuh tong boro kapir anjing geus samawa ai anjing teu boga geunyah ka pamajikanana teu boga geun cinta boga teu boga geun sakinah boga da ku Allah kitu azwajan kabeh leh ukur jelema eta kan dibagi ku Allah kabeh ngan teu dibere takwa gitu kan. Ai kapir boga sakinah boga mawaddah boga warohmah nepi ka aya dongeng geningan naon Yuli dan Romi geningan Juliet dan Romeo teh Romeo teh nya teh kitu kan jelema anu teu ngarti mah menikah hayang siga kitu apaan cenah rumah tangga teh teh nyaho mah eta teh kapir. Ya kan manya hayang siga kapir rumah tangga teh boga rasul teh hayang siga rasul ya manya hayang siga kapir gitu kan ya apa dina doana ge Allahumma alif bainahuma kama alafta baina adama wa hawa hayang siga Nabi Adam tah kitu ai rumah tangga teh ulah hayang siga Juliet dan Romeo gitu kan wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahima wa sarah hayang siga Kanjeng Nabi Ibrahim sareng Siti Sarah jadi gitu kan wali bainahuma kama alafta baina sayidina Musa wa Safura hayang siga Kanjeng Nabi Musa sareng garwana Siti Safura. Dan wali bainahuma kama alafta baina sayidina Yusuf wa sayidatina Zulaikha sareng hoyong sapertos Kanjeng Nabi Yusuf sareng Siti Zulaikha teh Zulaikha ceuk urang Sunda mah Zulaikha gitu kan ai ceuk bahasa Arab mah Zulaikha beda ha jeung kho kadeh teh kan. Kena ima ejahan Sunda Zulaikha omahnya gitu kan ima hajah Zulaikha gitu kan ai bener nama Zulaikha gitu kan. Nah oke okay. Wa alif bainahuma kama alafta baina sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra ya alaihi assalam mugi dipaparinan rumah tangga teh seperti rumah tangga junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu sareng Siti Khadijah al-Kubra radhiyallahu taala anha wa alif bainahuma kama alafta baina sayidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu wa sayyidatina Fatimah Zahra radhiyallahu taala anha hoyong rumah tangga teh seperti sayidina Ali bin Abi Thalib karamallahu aja sareng Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu taala anha. Tah hoyong siga eta doana geuna kitu. Nah, ngadak-ngadak jadi hayang siga Romeo dan Juliet itu di mana horeng eta teh? Eta teh sok maca buku ka mana wae atuh komik maca teh kumaha gitu kan? Tah kitu. Kumaha ai rumah tangga aranjeunanana? Nya eta sakinah mawaddah warohmah anu mamlu'ah bit taqwa anu pinuh ku katakwaan. Tah moga-moga ieu panganten teh sing sakinah mawaddah warohmah nu pinuh ku katakwaan sapertos rumah tanggina para rasul anu nembe diuningakeun. Sakitu elah ya tibu ya mah tong peting teuing da di dieu mah cenah kakarak aya ngaji siga kieu teh cenah. Mata kubuya biar dicarioskeun urang mimitian biasakeun kan pan di teh kakarak mimiti biasakeun ta Kang engke mah urang ngayakeun deui Kang rajaban muludan siga kieu Kang ah itu siap Kang siap kieu sararea kitu kan urang biasakeun ya gitu kan kan urang ngariungkil teh ieu teh demi mengingat Allah demi bersyukur kepada Allah
Allah, mencari ilmu Allah, mencari rahmat keberkahan dari, mencari ampunan, mencari pahala dari, mencari derajat yang tinggi dari, demi mengagungkan Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti sanes gitu sanes. Insyaallah hadir orang sesaat dina majelis seperti kieu melimpah ganjaran ke orang sadaya. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim ala jami' ashabil karam wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'ma yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama thanaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza raditu wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat. Tadlilana biha jami'al hajat, wa tutahiruna biha min jami'is sayyat, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tubalighuna biha aqsal ghayat, min jami'il khairat, fil hayat wa ba'da al-mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tufatihu lana biha abwaab ar-ridha wa taysir, wa tughalliqu biha anna abwaab ash-sharri wa ta'sir. Anta rabbul maula, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma alif bainahuma wa alif bainana wa baina azwajina kama alafta baina sayyidina Adam wa Hawa alaihi assalam, wa alif bainahuma wa alif bainana wa baina azwajina kama alafta baina Ibrahim wa Sarah alaihi assalam, wa alif bainahuma wa alif bainana kama alafta baina sayyidina Musa wa sayyidina Safura alaihi assalam, wa alif bainahuma kama alif bainana baina azwajina kama alafta baina sayyidina Yusuf wa sayyidina Zulaikha alaihi salam, alif bainahuma wa alif bainana baina azwajina kama alafta baina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Khadijah al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha wa alaihi salam, alif bainahuma wa alif bainana baina azwajina kama alafta baina sayyidina al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha sayyidatina Fatimah az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha wa alaihi salam, alif bainahuma wa alif bainana wa baina azwajina kama alafta baina ibadi الصالحين في خير ولطف وعافية وسرور وحبر وطاعة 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 واجمعنا واجمعهما في خير ولطف وعافية وسرور وحبر وطاعة وطاعة وطاعة. اللهم بارك لهم وبارك لنا يا الله. اللهم بارك لهم وبارك لنا يا الله. واجمع بيننا في خير ولطف وعافيه وسرور وحبر وطاعه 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 سلامه وسعاده وكرامه في الدنيا وفي البرزخ وفي الاخره. واجعلنا من اهل جنتك يا الله, واعذنا من نارك ومن عذابك يا الله, بجاه حبيبك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعل المتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, سلام على المرسلين, الحمد لله رب العالمين, والى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. لله له الفاتحه. Sakitu anu kapiatur, hapunten tina segala kakirangan kaluputanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.